Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Diiring ku kadedeh kanya Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadanget ayeuna. Masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang. Ayeuna kantun bagean anuka 33 nanya pamirsa. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun rewunuhun laksaketik kabingahan. Rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ate official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nging hilap di like di komennya nusa seureu-seureuna. Lainna naon mamang masok bingah kitunya. Upami mawasan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun kitunya. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueur lah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangklong ting kana waktu sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang bagian anuka 33 na. Kumaha lajengna sor cikopina betot simutna paganheula tali kolorna bisi morosot merezel morozol uzel uzelan di tengah jalan tumpak dungdung tes. Malati katingali jebi jiga nu arek ceuri. Nempo kitu Nirmala nyerenge seuri sarta ngawalon. Keukeuh bade ngiring wae cenah mah. Oh, mohon atuh. Nya pidungana we ti mamanya. Mugi awe nyimas sareng si Nyai tetep sing aya dina panang tayungan ti Gusti anu maha suci. Amin. Nuhun piduana we emak, abdi angkat telanya emak, nuhun oge kana pangangken ti emak. Gancangna carita Nirmala terus weh ngalewas indit ninggalkeun warungna maona. Lembur tablo anu kungsi kaambah ku panca dina mangsa waktu-waktu katukang. Sedangkeun Ari Aki Sukri kacaritakeun maot nate satutas gering parna dina waktu 2 minggu katukang. Maona lila mencrong kanukeur indit bari diupat dina jero hatena. Nya oge lain dulur tapi tetep we hate mah asa mangtegenahkeun mangwatirkeun ku nasibna Nirmala jeung budakna. Mela aneangan anu jadi salaki paduli di luar loba pibaheun oge demi hayang aya bukti. Kabayang teuing mun seuk pasarandog jeung jalma jahat atawa jeung karaman Curug Sanghyang palang siang teuing ieu hate. Tapi ah ketang Nirmala teh katelina oge lain mojang biasa tapi ngarti kana ilmu wela diri kitu gerentesna hate maona. Ngan sabot keur kitu kumaona ngadadak katingali
Ai dua jalma jarangkung badag ngahadang ka Nirmala anu keur leumpang jarakna can patih jauh ti warungna maona. Anu saurang katingalina awakna teh jangkung badag bari mawa gada dina tak-tak belah katuhu. Anu saurangna deui mawa pecut dibelitkeun kana cangkeng. Sarta mun seug aya anu kungsi panggih weh jeung eta jalma, piraku kudu poho deui ka eta dua jalma anu tayalian si gimbal gada wesi jeung si pecut gelap ngampar anu kungsi bebarengan ngajorag ka tempatna ki sablu katut jaroji. Maona di jero warung bener-bener mangkarunyakeun aya nulungan kudu moal bisa. Tuh danya beambe saha cenah eta dua jalma teh bet ngahadang jalan Imas Nirmala. Da yakin eta dua jalma teh aya niat jahat ka Imas Nirmala. Mata kitu oge karunya aing mah bisa nulungan. Maona anu ngawaskeun ti warungna munggu ngageleter hatena mah kaeunteupan ku rasa kasalempangan ku nasibna Nirmala katut anakna. Komo deui Nirmala leuwih-leuwih salempang jeung kaget ku eta kaayaan sabab teu nyangka bakal aya jalma duaan ngahadang jajalaneunana bari jarangkung gede deui baru diamprotan. Komo si gimbal mah tangtunganna oge meh sagede buta mata karita malati langsung sieuneun nyumput kana kelek indungna. Cup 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 tenang anaki tenang. Di dieu aya ibu. Hei, anjeun duaan. Non maksud dapat ngahalangan lengkah kuring. Kuring mah teu mawa nanaon. Kuring mah ukur mawa budak jeung badan sakujur. Ceuk Nirmala bari nenangkeun getaran hatena. Oge malati anu jelas ngarasa sieun nempo eta dua jalma. Sirahna diusapan, beungeutna nyusup kana dada indung nginghak ceurik. Wanokeun ngaran Akang anu katrasi gimbal Nyai jeung ieu balad Akang ngaranna si pecut gelap ngambar. Tujuan Akang megatan jalan Nyai sabab aya maksud anu tangtu kitu teh Nyai. Ulah coba-coba ka kuring. Kuring bisa we ngalakukeun tindakan ka aran jenduaan mun kumawani kurang ajar ka diri kuring. Menikah laki itu nembak teh Nyai. Nya biasa we atau padahal mah tong galak galak teh. Ai, tapi cetang tenan naon galak oge. Akang justru resep kawewe anu galak galak teh sebenarnya mah. Jeng maksud katu tujuan Akang megatan jajalanan Nyai. Sebenarnya mengahaja arek ngajakan Nyai sangkan milu ke Akang duaan ke je tempat. Tapi budak mah tong teuing dibawa geus we dieu piceun atawa sina dipulungan kurang lembur atawa kitu tuh kunu boga warung anu melong bae kumaha Nyai daek teu milu ka Akang duaan. Sangeuk teh teuing ari naon arek naon milu ka aran jeduaan bawa oge hanteu. Nirmala ngarti kana maksud dua jalma anu megat dirina teh aya niat teu bener sikapna langsung bae galak. Jin aran jenduaan ulah wani coba-coba kurang ajar ka kuring. Najan pantar jarangkung gede oge tapi pikeun kuring mah mata kimir yang harupan aran jenduaan deuleuh. Sepecut maut gelap ngampar anu teh tadi dijempe ka denge cumarita. Geus Nyai tong loba pamolas ya teh. Najan nolak oge embung milu jeung dewek duaan percuma. Sabab keukeuh bakal dibawa secara paksa. Budak mah antepkeun we di dieu sina aya nu nyambat. Na ngarti lain Nyai. Si pecut maut mah sikapna garihal nakar dina cumaritan. Nirmala masing bisa sabar oge ku sikap dua jalma anu harita ngahalangan jajalaneunana. Tapi ari ku hayo-hayohan bae mah dipancing amarana teu burung ngaheap oge hatena. Ngan teu ujug-ujug wani ngalakukeun tindakan gagabah mah. Malati jebi dina aisan indungna
nalika sigi malempang nyamperkeun bari dina sikep anu kurang ajar arek nyawel gadona Nirmala. Ngajedog sia. Nanaonan leungeun teh ngupepang kitu. Anak aing we jadi ceurik sieuneun ku Andika. Jeung da kuring oge da wani ngalawan kamarane duaan mah. Mun aya kurang ajar kitu ka kuring sok tarung jeung kuring sia. Nirmala jadi kahudang ka wanina. Si Gimbal ngadenge kitu, ngadon ngalenggak seuri. Nya. Gede ka wani ieu bikang teh. Pecut maut euy, gede ka wani. Ku dikumakeun ta ari nu kieu? Pecut. Tewak cangkengna we. Tuluy pencet pundukna sina kapiwan. Sangkan bisa buru-buru dibawa ku urang ka patempatan urang. Budak nama hantep kan we sina lolong seran. Sina gogoakan sorangan di luhur jukut garing tong iya di pirosea jeng tong dipayahan doi. Nya oge rumasa Nirmala can pati maher dina ilmu wela diri. Tapi ari dihina basa teuing kitu mah. Teri pandang sebelah mata. Harita telo badai mikir panjang. Ngan sebrut bay. Nirmala narajang kasih Gimbal. Leungeun katuhuna nonjok kana beuteung palebah bujalawan. Kurang ajar, rasakeun siap. Hiat suhu kieu cekung beuh. Tapi tonjokan Nirmala mungguh taya hartina, ngadon asa diusapan. Malah sabalikna Nirmala anu karek sadar kana kayaan, uguh ukur bisa ngarahuh dina jero hatena. Nalika malati direbut ku si Gimbal tina aisanana. Tuluy di ecageun dina jukut garing ku si Gimbal. Untung we teu dibebeutkeun oge masih aya rasa kakarunya jiga nama si Gimbal teh. Ibu, ibu, ibu. Malati kadenge ngajerit tarik terus ceurik. Maksa ningali indungna ditewak cangkengna bari dipencet lebah urat-urat penting dina beuheungna ku si Gimbal. Sangkan jadi lumpuh teu walakaya. Sajajik tarak rat rumbuyu. Sarta geus kitu mah rageyeng. Nirmala teh gancang dipanggul ku si Gimbal dibawa indit kuduaan jeung sepecut maut teu nolih ka Malati anu ceurik ngebangingi kolong seran dan luhur jukut garing. Warga anu kabeneran ukur wani ngawaskeun kana kajadian ti kaanggangan gancang marulu nyamperkeun ka Malati anu keur ngagenggeuik ceurik dina luhur jukut garing. Ibu, ibu, ibu. Cek Malati mungguh mata kuatir anu nempona. Akhirna mah Malati pada nyambat. Tapi daekeunana nalika disambat ku Maona, kitu oge bari hese diupahanana teh. Warga lembur KBOG taya anu temilu mang prihatinkeun ku nasibna Malati jeung indungna diculik ku jalma jahat. Tapi dalah kudu dikumahakeun kitu kuduna meureuna nurutkeun takdir tinu maha kawasa. Cag kayaan Malati jeung Nirmala anu diiwat ku si Gimbal jeung si pecut iblis urang tinggalkeun. Ayeuna caritakeun di tempat sejen. Jaroji saperti biasa harita teh keur ngumpulkeun patalukan-patalukanana. Nyaeta Jaka Bandang jeung anu liyana dikumpulkeun di ruangan khusus. Kadenge Jaroji anu keur cumarita ditujukeun ka nu araya di dinya. Peuting ieu. Dewek mere pancen khusus ka silaing Jaka Bandang. Geusan merenan si Gimbal. Dewek geus nyao ayeuna mah tempat eta mangkluk. Cicingna teh di pasir leucir. Malah sok mineng di baturan ku si pecut maut anu memang manehna mah teu bugaeun tempat dumuk matu. Sedengkeun maraneh kabeh ku dewek dibere pancen. Geusan ngaranjah ka lembur tablo euy. Sabab kayaan di eta lembur memang cukup subur. Tur can pernah karanjah ku pihak urang. Katambah di eta lembur eueuh jawara sahululu acan.
Jadi babari pisan pikeun urang ngalaksanakeun pamaksudan. Moal aya anu wanieun ngahalangan. Kajaba mun aya anu baroseun hirup wani ngabantah. Gancang palodaran. Sarta rampas sakabeh raja kaya natong disesakeun saeutik-eutik acan. Ngeunaan aya bikang anu geulis pek kumaha sarilaing we ari resep mah. Ngan ulah kamalinaan teuing. Kumaha? Kabeh saya gadiri. Geus ngalaksanakeun pancen tiri dewek. Musuh-musuh dewek tungtutan deui kudu dibinasa. Dendam dewek taun-taun ka tukang kudu bisa kalaksanakeun ngaliwatan leungeun Andika Jakabandang. Siap. Siap toh. Oh, siap Kolan Gusti, siap. Jakabandang katut anak-anak buah anu sejena kabeh narembalan meh bareng. Jug atuh gerataratan tatan ayeuna mah dina pancen masing-masing. Dewek ayeuna arek ngekepan deui si Marwati katut tilu wanoja sejena anu teu eleh geulis nanti si Marwati. Sok buruka itu geur arindit sia tong dilela teuing cicing di dieu laksanakeun. Jaroji anu geus teu make deui sebutan ngaran si Kedok Wajah harita kene ngacurungan anak-anak buah nak ngabagi tugas. Sedengkeun manehna sorangan mah ngeunah-ngeunah we indehoy anjeun celeuk cicing. Terus asup ka enggon ngajak wanoja-wanoja pikeun muaskeun nafsu birahina. Para wargi sadayana, urang guar patali wewengkon Curug Sanghyang. Ari Curug Sanghyang teh nyaeta mangrupa tempat dumuk matuhna Jaroji anu dikeresakeun bet salamet nalika ngagebruskeun diri ka walungan teh. Mangsa dikepung wakul buaya mangap kutoh pati jeung kusakabeh anu ngahurup ka dirina katut kanu jadi guru. Tepenting eta musuh bebuyutan tur penting eta musuh bebuyutan kudu aya deui anu beunang dibinasa ngan anggar kudu ngaliwatan leungeun Jakabandang deui. Curug Sanghyang mangrupa curug anu nyengceling sarta loba bebatuan. Tapi sanajan ti kitu di eta wewengkon teh aya lahan anu lowong cukup imah hijieun tapi gede buruanana lega. Tatangkalan rajeg di sisi pagunungan. Jarakna deket ka hiji curug anu disebut Curug Sanghyang. Munti berang manuk jog-jog katut korea kreang di sarada patembalan. Awor jeng sorat curug. Munti peting sorat sato teh nambahan. Ayo sorat ajak jeng maung tika jauhan. Geus buku sorat jangkrik cicir katut cari cangkas mah memang biasana di sarada. Guna mapaesan wajib peting anu simpe mundata. Mungguh nambahan hawa kakeung di eta wewengkon Curug Sanghyang. Tapi teu kitu ari Jaroji mah teu kungsi ngarasa keung. Malah betah we nu aya. Nyeun imah panggung gede bari waweg tur tohaga di eta tempat. Komo ayeuna mah aya anak buahna beuki we merenah bubuara di eta patempatan teh. Wanci peuting sumanding para karaman tembong geus para datatan-tatan tur singkil. Geusan ngalakukeun pancen titah tinu jadi dununganna anak nyatana Jaroji. Salapan jirim harita pating juringkang di antara rajegna tatangkalan nembus belegbegna peuting geusan ngaranjah ka lembur tablo anu jarakna lumayan cukup jauh oge. Jeung kaayaan teh memang poek mongkleng tapi kalah ku haben mabet asa kalati. Lalempangna gancang kadang lumpat bangun hayang buru-buru nepi ka tempat anu dituju. Jung Jakabandang gera indit adika oge. Dewek boga kayakinan si laing pasti bakal mampu ngemban tugas di dewek ayeuna. Ganjang
gerai di Jaka Bandang. Ujuk Sumangga, kaulanun Gusti. Simkuring sejamios we aina kene. Sarta sirana si Gimba baris disanggakeun kasalira kaulanun Gusti. Pikeun bukti kasatian di sim abdi kasalira. Hiya, curilat. Jeleng jeleng jeleng. Les. Panca cacap nyarita kituna bari terus loncat ninggalkeun eta patempatan. Jirimna tembong kokolebatan di antara beleg-begna peuting. Malah jadi hal kabiasaan ayeuna mah sabab mindeng ngalakukeunana. Jaroji masih kadenge seuri lenggakan di luaran imah ngomong sorangan. Ngeunah kieu hirup teh. Aya kahayang tinggal prak. Aya maksud tinggal marentah cucunguk-cucunguk anu ayeuna jadi jongos dewek. Jaka Bandang, Jaka Bandang. Tulus aing ngawut-ngawut hirup Andika teh ayeuna mah. Ngan hanjaka. Si Wulan Sari can kapaluruh keneh wae laratanana nepi ka kiwari. Dewek tetep panasaran mun teu bisa ngapemilik si Wulan Sari teh Jaka Bandang. Jaroji jadi terus ngebayangkeun ngeunaan Wulan Sari anu nepi ka kiwari teh kanyahuan di mana ayeuna ayana. Sedengkeun Wulan Sari anu keur dibayangkeun ku Jaroji harita teh peuting eta karak cengkat dalahar jeung Maipol samemeh duanana terus salare harita ngadon ngarobrol. Atuh pageto teh mah ditinggalkeun deui sorangan di dieu nya Nyimas. Margi enjing pageto dan sadewa lulus janten murid kakasina Eyang Papak Manggulu satahap deui wengi ayeuna latihan elmuna tuang putra teh nya Nyimas. Teras tos kitu bade muli karawa padang Nyimas teh. Mohon emak wayahna we margi sanesna naon tapi di rawa padang tis rompok tayano nyecingan emak jeng saurna mah leres wengi ayeuna emak pun anak teh lulus janten murid Eyang Papak Manggulu teh munggu mata kookeun pikeun abdi mah margi nembe sataun langkung sasasi pun anak ujug-ujug lulus neuleuman elmuna teh Eyang Papak Manggulu padahal pun anak oge kantos nyarios kalintang arabotna sepanjang dina latihan teh emak. Eta panginten di antawis tanya mas. Murangkali kagungan keistimewaan anu luar biasa. Alit kene tos pinter tur calakan. Ngalap ilmu kumaha abotna oge. Sarat-saratna. Tetela mampu kataekan dina waktu anu singkat geningnya mas. Tur mustahil mun ukur cek beja. Aya budak umur 6 tahun nete 7 tiasa model kitu Nyimas. Mungut hiji keanehan pikeun abdi mama sakaligus hiji kabagjaan pikeun abdi margi teu nyangki pun anak kagungan kemampuan sapertos kitu tiasa ngayakinkeun elmu-elmu anu meh singket ti Eyang Papak Manggulu ma. Eta teh hiji ciri Nyimas. Wireh tuang putra bakal jantan hiji jawara pilih tanding panginten Nyimas. Tur jantan tukang numpes sagala rupi tindak laku kajahatan. Ma yakin jang sadewa bakal kitu. Ayeuna aya deui karaman anyar leuwih ngagalaksak cenah Nyimas. Lembur-lembur meh karajah ku eta karaman. Nyaku kituna nyasugan we atuh. Jang sadewa anu baris cikal bakalna numpur luduskeun karaman-karaman anu ayeuna mahabu tindakanana Nyimas sapertos karaman Sang Hyang Iblis tetela jadi bibit panyakit pikeun warga Pilemburan geuning Nyimas. Mohon emak abdi oge ngemutan teh eta tapi asa piraku pun anak nya oge tos pangari kumaha ieu teh maos tanya meni sasah-sasah teuing geuning emak pun anaknya oge tos pangari kedah adu hareupan numpes karaman
tetep we urang kada waspada. Sarta margi pun anak mah masih budak umurna mah bodina pangawakanana nya kitu di umurna. Ari karaman pantos karolot. Lain kasebat dewasa deui, lain tandingan pantaran budak panginten mah. Aya rasa cangcaya dina hate Bulan Sari salila ieu. Sok sanajan anakna nyangking ilmu pangarti, tapi keukeuh ningali syariat dumeh budak kene. Katambah can katingali aya pangalaman, Bulan Sari kaenteupan ku karisi jeung karempan. Tapi dina kaayaan keur kitu, ujug-ujug. Eleuh, waktos na kabujeng Seep Wadia Balat ATE ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh ku kitu ku kieuna mamang sajamit mungkur, amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.